bako langgeng Allah ayana Allah moal aya tungtungna ari dalil anu nuduhkeun kana bako Allah Ta'ala lamun Allah Ta'ala ruksak tegasna Allah aya tungtungna tangtu Allah Ta'ala anyar sedeng lamun Allah anyar kapan eta teh mustahil maka wajib Allah bako hiji dua tilu bako langgeng Allah ayana Allah moal aya tungtungna ari dalil anu nuduhkeun kana bako Allah Ta'ala lamun Allah Ta'ala rusak tegasna Allah aya tungtungna tangtu Allah Ta'ala anyar sedeng lamun Allah anyar kapan eta teh mustahil maka wajib Allah dalil aklina annahu lau kana fanian lakana hadisan wa huwa muhalun barang hiji dua tilu annahu lau kana fanian lakana hadisan wa huwa muhalun jadi annahu lau kana fanian lakana hadisan wa huwa muhalun uloy sekali annahu lau kana fanian lakana hadisan wa huwa muhalun sekali deui annahu lau kana fanian lakana hadisan wa huwa muhalun lamun Allah Ta'ala ruksak tangtu Allah anyar sedeng eta mustahil barang lamun Allah Ta'ala ruksak tangtu Allah anyar sedeng eta mustahil tilu heula annahu lau kana fanian lakana hadisan wa huwa muhalun lamun Allah Ta'ala ruksak tangtu Allah anyar sedeng eta mustahil dalil naklina wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram barang wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram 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 barang wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram sareng tetep moal aya tungtungna dat pangeran anjeunna anu kagungan kaagungan sareng kagungan kamulyaan barang sareng tetep moal aya tungtungna dat pangeran anjeunna anu kagungan kaagungan sareng kagungan kamulyaan sok taralar dalil akli jeung dalil aklina annahu lau kana fanian lakana hadisan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram dalil aklina ad-dalil naklina wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal
ikram. Nomor katilu tina sifat anu wajib di Allah sifat Bako hartosna teu aya tungtungna teu aya tungtungna dalil aklina annahu law kana faniyan la kana hadisan wa huwa muhalun dalil naklina wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram.